A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allazi anu ja'ala lakum ngajadikeun saha allazi pikeun anjeun sadaya al-ardo ka bumi pirosan amparan wassamaa jeung langit binaan anu jadi atep wa anzala jeung nurunkeun saha allazi minas samai ti langit ma'an kana cai fa akhraja maka ngaluarkeun saha allazi bihi kalawan cai minas samarati ti babara buah-buahan rizqon kana rizki lakum pikeun anjeun sadaya fala taj'alu maka ulah ngajadikeun sa anjeun sadaya lillahi pikeun Allah andadan kana sakutu-sakutu atau sasaruaan wa antum jeung ari anjeun sadaya ta'lamuna eta nyaho anjeun sadaya.